Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor ka-14. Hatampi ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah ngaridoan ke Anas bin Malik. Anas bin Malik teh saha? Sahabatna Rasul. Qala nyarios Anas. Itaqa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi salam majabroyong. Kangjeng Rasul, papendak cenai sarang malaikat Jibril. Anu mana malaikat Jibril teh ditugaskan ku Allah dipiwarang ngadugikan wahyu alaihi salam. Pakola cek Rasul naros ka malaikat Jibril. Hal ala ummati hisabun. Naha ka umat abdi ayah hisaban te. Saur sahate. Saur kangjeng nabi naros ka malaikat Jibril. Pakola saur malaikat Jibril naam antenan. Bahwa umat baginda nabi. Umat akhir zaman. Mudah-mudahan orang diangkan umatna. Ayah hisaban. Itunya. Jadi ka umat kangjeng nabi ayah hisaban. Tegesna. Kalakuan orang waktu hirup di alam dunia. Timimiti orang balik dugikakan orang maut. Itu ayah pertanggung jawabanana. Ayah hisaban. Hisabana. Dihisab. Ibadah orang. Harta orang dipakai tasarub kana naon. Umur orang dipakai naon. Itunya ditaroskeun ke teh urang teh. Itunya termasuk kesehatan urang digunakeun kana naon? Bakal dipertaroskeun. Naon anu dilakukeun ku urang dihirup di alam dunia itu bakal aya perhitunganana tegasna aya hisaban sabana. Bayra Abi Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu. Salianti umat Rasul numua dihisab hanyalah Abu Bakar. Jadi Abu Bakar Siddiq ma yadkhulul jannata bighairi hisabin. Bakal lebet ka surga nate tanpa dihisab. Batur mah diharisab tapi Abu Bakar Siddiq ma langsung ditarima. Gitu nya. Jadi teu aya tes-tesan heula lamun bahasa urang daftar nya. Urang kan pami bari daftar geuning sok dinaon heula. Dites heula nya persyaratan A B C D. Ieu mah langsung ditarima we langsung masuk. Ka manana teh? Ka surga saha? Abu Bakar Siddiq. Sadaya umat Rasul saur malaikat Jibril bakal dihisab terkecuali Sayidina Abu Bakar Siddiq. Sayidina Abu Bakar Siddiq mah moal dikumaha? Dihisab. Laisa alaihi sabun. Bahkan mual dihisab yukolu lahu ya Abu Bakar. Bahkan dicarius kini. Hei Abu Bakar. Udhul aljannata Abu Bakar silahkan masuk surga. Tanpa proses hisaban. Tanpa proses mizan. Tanpa proses ayana ngalaman mahsar lilana mahsar. Neangan syafat. Silahkan bagi Abu Bakar mah masuk kasur. Kasurga. Kumaha walaran Abu Bakar qala la adkhulu al jannah hatta yadkhula ma iman ahabbani fi dari dunia. Cek Abu Bakar kuring moal wakal lebat ka mana? Ka surga sahingga keun kuring erek ngajak heula jalmi-jalmi nu mika cinta ka kuring waktu hirup di alam dunia. Atuh berarti upami kitu mah urang oge upami alim di kumaha? Dihisab. Solusina atanapi koncina, cintailah Abu Bakar As-Siddiq. Bagi yang mencintai Abu Bakar As-Siddiq, maka nanti di yaumal kiamah akan ada di belakang bendera Abu Bakar As-Siddiq yang mana masuk surganya tanpa dihisab dan tanpa disiksa. Dalam orang alim dihisab, cintai Abu Bakar. Lain dengan syukur mencintai dengan catatan mengikuti naon anu dilaksanakan ku Abu Bakar. Diantawisna Abu Bakar mah nyaahan, dedehan, asihan, tuluy Abu Bakar mah harta sadayana ditasorupkeun karena jalan nu dipikaridho ku Allah.
Orang tiasa mua ngalaksanakeun akhlak Abu Bakar. Sakuma Abu Bakar ngalaksanakeun ibadahna tutup teh haditaros. Ibadah dan luar biasa. Jadi cik Abu Bakar kitu. Kuring mua wakalebat ka mana? Ka surga. Saenggakeun kuring bade ngajakeula atanapi aya nu ngabarengan ka kuring, jalmi-jalmi anu mika cinta ka kuring pi dari dunia di lemur dunia. Matak ayeuna urang keur di dunia leres teu? Maka cintai saha Abu Bakar supaya ke di akhirat lebet ka surga ngiring sareng Abu Bakar tegesna tanpa dikumaha dihisab. Wala hada ikayatun bisnadin mutasilin. Ieu teh aya hikayatna kalawan sanadna ge mutasil ya. Kasaha mutasilna ila Anas bin Malik, ka Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Cek Anas kieu kunna julusan ingda Nabi dina hiji waktos. Kuring teh calik caketeun Kangjeng Nabi. Ketika kuring nuju calik caketeun Kangjeng Nabi, id akbala alaihi rajulun min ashabi. Ujug-ujug atanapi tiba-tiba datang siji pamegat anu mana eta pamegat teh masih kene sahabat Kangjeng Nabi. Ngan peda wasyakohu taskiyani daman. Ngan peda eta pamegat anu datang. Biasa pengintennya. Rasul jeung para sahabat nuju ngariung calik diskusi musyawarah. Nuju ngariung kitu tiba-tiba aya pamegat datang. Anu mana dua bitisna teh. Kitunya. Lamokot pinuh kugeti getihan. Nya eta jelema teh. Pakola an Nabi. Saur Kangjeng Nabi mahada kola ya Rasulullah. Naon ieu teh? Badan bitis pinuh lamokot ku getih. Saur saha teh? Saur Kangjeng Rasul. Kola ya Rasulullah, cek eta pamegat ini marotu bikal batin pulanil munafik. Kuring teh ngalangkung. Itunya. Anu mana kuring teh ketika ngalangkung ngalewat mapa aya anjing bikangna kalbah teh anjing bikang milik milik orang munafik ngan teu disebatkeun saha-sahana jalmi anu munafik namanya pulanil munafik pokana mah milik jalmi anu munafik milik si anu milik si A misalnya gaduh anjing bikang kuring ngalewat tiba-tiba eta anjing teh naon ngegel ka kuring. Nah, jadi digegel ku naon? Ku anjing. Pakola annabi saur Kangjeng Nabi ki, ijlis pajalasa. Nya sok atuh calik. Caket Rasul eta hiji lalaki teh calik baina yadai Nabi. Pala makana bada saidi akbala. Ketika si lalaki eta calik caket Kangjeng Nabi, tiba-tiba aya di saha. Aya hiji pamegat rajulun ukhra, pamegat anu sanes. Berarti anu pertama matos calik caketan saha Kangjeng Nabi tuluy datang di pamegat anu kadua min ashabi sami ieu ge bahkan ieu pamegat teh masih kene golongan sahabat Kangjeng Nabi wasaqahu tashyani daman akur tah pas ditingali awakna teh dina palebah bitisna pinuh kunaon lamokot ku getih daman. Pakola ya Rasulullah, cek etala laki teh langsung nyarios kieu. Ini marotu bikal ba, kuring tu nuju ngalewat, tiba-tiba papendak jeung naon? Jeung anjing bikang milik saha? Milik jalma anu munafik. Tuluy eta anjing teh ngegel ka saha? Ka kuring. Langsung tidinya mah ketika geus cerita dua pamegat digegel ku anjing bikang milik jalma anu munafik panahado alaihi salam langsung Rasul cengkatina calikna. Pakola li ashabi langsung Rasul nyarios ka sahabat anu ngariung di dinya halumu bina ila hadil kul kalba hayulah ayeuna mah urang teang anjingna di mana anjingna teh nu milik munafik teh hartos teu. Jadi kulantaran geus aya dua korban meureun Rasul teh nya. Hayu enama urang teh yang di mana? Imahna jaman nu munafik anu boga anjing naon? Bikang teh. Hatta yaktulah ha. Saingga kan urang bunuh we. Jadi si anjing nanti dikumaha? Dibunuh. Pakomu kuluhum bah.
langsung narangtung eta saha teh sahabat teh dari piwarang ku Kangjeng Rasul hayu wa amalu kullu aidin bisa ipi bahkan kabeh marawa naon mau pedang wah sahabat sagede seurna itunya dengan maksud tujuan rek ngabunuh anjing di barawa pedangna teh palama atau wa aradu ayad ribu tuluy daratang ngamaksud rek maehan naon anjing kunaon ku pedang eta si anjing teh pas disampurkeun ku para sahabat nu marawa naon pedang wa qafat baina yadai Rasulullah eta anjing teh buru-buru titik-titik jeketha caketan rasul nyaketan saha baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan eta anjing teh nu jadi aneh nama naon ngobrol bilisanin pasihin tolkin pasehat lisanana oge bahkan cariosanana ge bentes. Jadi dikersakeun ku Allah nya anjing bisa ngobrol kalawan pasehat lisana tuluy bentes. Ceuk eta anjing kumaha? La taktulani fa inni mu'minatun billah. Ngobrolna anjing teh kitu. Teu kenging dipaehan kuring mah. Naon sababna? Sabab kuring teh jalmi anu iman ka Gusti Allah wa rasulihi sareng ka utusan Allah. Kan patokana teu kenging maehan jalmi anu iman. Haram hukumna. Itunya. Walaupun anjing, bahkan anjing nyadosil. Tekengi dipayahan kuring. Sabab kuring tejal makhluk. Hewan sato anu iman kasaha. Kagusti Allah. Pakola. Talas cek rosul teh. Malaka. Omong anjen teh malaki nahisti hadaini rojulaini. Atukulantaran anjen teh iman. Kukuring mau dipayahan. Tulai atuku naon anjen make naon. Ngegel kaya dua lalaki. Ongkoh anjeun teh iman ka Allah jeung ka Rasulna, tapi gugal gegel urangnya lembar saurang mah nya. Kasaha kaya dua lalaki tingali korban dua lalaki ye di kumaha? Di gegel nugakeun getihan naonna? Bitisna. Eta nya bitisna teh gara tihan digegel ku naon? Ku anjing. Matak nu sukuna alit nu begang tong deket anjing bisa digegel disangka tulang kena. Eta nya tutupan bitis urang teh nya. Naon atuh make gugal gegel anjeun teh, ari anjeun bener iman mah ka Allah. Jiga nu teu iman wae make gugal gegel kaya jelema teh boga salah, ya jual dua jelema teh ngan saukur ngalewat, tiba-tiba ku anjeun digegel. Kitu nya. Naon salahna ieu dua lalaki teh lamun bahasa urang mah ge kitu nya. Pakolat ya Rasulullah, cek eta anjing langsung ngobrol di ya Rasul. Inni kalbatun ma'muratun. Kuring teh memang anjing bikangna nu diparentah kudu ngegel ka jalmi anu nyarekan ka para sahabat wabil khusus ka Abu Bakar sareng Sayyidina Umar radhiyallahu an huma. Jadi eta dua lalaki teh ternyata jalmi anu sok nyarekan ka Sayyidina Abu Bakar jeung Sayyidina Umar. Kulantaran manehanana sok nyarekan ka Sayidina Abu Bakar jeung Sayidina Umar, maka ku kuring teh di kumaha? Digegel we nu tukang curakan carekan mah. Itu nya. Tak awewe ge nu sok nyarekan wae saha wae gegel we lah nya. Amma tasmi'ani mata qulukal baqala ya Rasulullah. Nah, cek Rasul teh naha anjeun ngadareng teu? Tah urulan anjing. Nya kitu obrolan anjing teh nying nying nya mataqulu kalbah naon anu diobrolkeun ku eta anjing nya qola ceuk eta dua lalaki kunna taibina lamun kitu carana mah bener atuh kuring teh tobat ka Gusti Allah jeung ka Rasulna Allah. Jadi setan jadi sato setan ya sato sasatoan leuwih apaleun ka urang teh kalakuan urang teh matak. Lamun aya jelema tiba-tiba digegel orai, digegel domba, misalnya. Digegel hayam. Digegel naon deh? Ya pokoknya digegel sasatoan lah. Sok dicetet ku rengit, sok tara. Ah, atanapi dicetet ku cak-cak misalnya. Ku cucunguk naon deh? Pokoknya nama ku sasatoan urang teh pernah digegel. Tete introspeksi diri. Bisi orang pernah nyarekan Abu Bakar atau benci atau tersep ke Abu Bakar yang Sayyidina Umar. Tak orang-orang Syiah laknatullah alaih gitu orang-orang Syiah
Itu karena benci ke Abu Bakar yang Sayyidina Umar. Atau kurang mencintai Sayyidina Abu Bakar yang Sayyidina Umar. Apalagi tadi jamin anak itu. Jami anu mencintai Sayyidina Abu Bakar. Maka dijamin insya Allah. Di akhirat lebat ke surga na mual dihisab. Sebab Abu Bakar mual wakal lebat ke surga. Sehingga kan kuring kudu. Babarengan, nyandak, nyapaatan. Jami anu mikir cinta kasaha. Kakuring saur sahate. Sayyidina Abu Bakar. Matak. Tetapnya ketika ayah sesuatu kejadian naon wae musibah atau napi ujian naon wae pasti ayah awalna ayah asbabna ke ayah akibat akhirna. Jadi kunaon urangna pangna urang teh kieu. Oh sebabna kitu baheula na kitu. Contoh kecil nama kieu we. Kunaon urang balik masantren teh teu bisa ngaji misalnya. Nya mungkin baheula na secara syariatna. Terajin ngapalkeun atuh hidmah ka guruna. Pasti aya sebabna, akibatna jadi kitu. Aya dinu alus, akibatna sababna alus. Wasiat jadi bisa ngaji, manfaat ilmuna da di pasantrenna naon? Ngajina rajin, ngahidmah ka guruna hade. Ayeuna balikna na teh ti imahna, ti kaimana ti pasantren bisa ngaji jeung manfaat ilmuna. Tina sebabna rajin jeung hidmah. Ini sesuatu kejadian naon wae nu kena ka urang pasti aya sebab-sebabna secara sudohiron syariatna. Walaupun memang dina secara takdirna nama sudah aya takdirna saha Allah sadayana ge. Ngan secara dohirna pasti ketika aya akibat pasti aya naon heula? Sebab. Mata kudu nyieun sebab anu alus supaya kengeng akibat anu langkung sae. Ini lamun hayang sae akibat kudu sae asbab secara dohirona gitu. Jadi lamun pepelakan mah meureun, lamun hayang panena sae nya melakna cing sae, ngurusna cing sae, insyaallah panena ge bakal buahna ge bakal leuwih sae. Gitu secara logika nanama apa yang kita tanam itu yang akan kita dapatkan. Gitu ya secara logika nanama. Urang nanam naon ieu? Lamun melak cengek, jadina cengek. Lamun melak bonteng, bonteng gitu we. Lamun melak hade jadina hade. Melak goreng? Goreng. Goreng. Tah urang rek melak naon sugan kira-kira? Hade goreng? Hade. Goreng hade? Hade. Ah, berarti hade mah kudu hade. Akibatna na oge. Da asbabna hade. Hade. Engke akibatna ge bakal hade. Hade. Pelajaran keur urang, ternyata sahabat Rasul nu paling istimewa, nu paling agung, nu paling luar biasa, itulah adalah Abu Bakar As-Siddiq. Ya, pelajaran ke urang, pelajari ke urang akhlak sikap paripola Abu Bakar Siddiq. Supados urang oge kalebetkeun umat Rasul anu lebet ka surga na teh teu dihisab seperti Abu Bakar Siddiq jeung supados Abu Bakar Siddiq nyapatan ka urang. Matak sajaba urang cinta ka Rasul, cintai sahabatna Rasul. Diantawisna Abu Bakar, As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Termasuk sahabat anu 10 ningnya ayah sahabat nu 10 anu mubashir bil jannah. Anu dibubungah kunaon? Surga. Surga diantawisna ayah opat sahabat. Kartos ente? Kartos. Mudah-mudahan man? Fa'at. Teraskan. Mas juru. Di logatna atau Chan? Atau bagian mana? Babul? Babul? Bab nonen. Terus di logatnya nya. Bagian bab non. Mubtada wal khabar. Babul mubtada wal khabari. Al mubtada u tarkibna jadi mubtada. Mubtada un Zaidun wa Adirun khabar
ingkota zaidun adirun manitadar. Al-mubtada te alif lamna alif lam li tarif al-harpu ta'rifin awil lamu pakot napana matun arab takul pihin namat. Al-mubtada'un ibtada'a yabtadi'u ibtida'an. Segatna naon mubtada'un? Isim maf'ul. Ya, ibtada'a yabtadi'u ibtida'an. Istama'a yastami'u istima'an. Sulasi mazid? Warna. Warna kedua bab. Kadua kan suasi maju warna kadua teh hiji inkasara dua is nama a karasta anu harap zaidana alif ajeng naon ajeng ta coba ibtada istama'a istama'a yajtami'u ijtima'an fa huwa mujtami'un wa laka mujtama'un ijtami'a la tajtami'u mujtama'un aina ibtada'a ibtada'a ayat ibtida'an fahuwa mubtadi'un wadaka mubtada'un ibtari'a tabtadi mubtada'un akurte jeng wadaka mubtada'un akurte berarti segatna lamun dengan segatma isim maf'ul kalau sulasi majid warna kadua bab kadua anu di mubtada ke huwa eta ari mubtada khobar wal khobaru juz'ul mutimul faedah kallahu barun wal ayadi syahidah al mubtada uteropa nasob jr ropa alamat ropana kudoma. Naon sababna make alamat ropa kudoma? Sabab kalimana isim mufrad, isim maf'ul mah segat. Bentankeun aya nahwu aya sorof. Isim mufrad. Patokan isim mufrad ma laisa musanan wala majmu'an wala mulhaqun bihima wala minal asma'il khamsati fa amad domatu patakunu ramatan liroki pi arba'ati mawadi'a bil ismil mufradi wa jam'il mu'anasis wal fi'lil mudhari'i alladzi lam yatasil bi akhirihi un parpa bi dammi wan siban an waju kasrun kadikru wahi abdahu yasur mubtada ti isim patokan isim kalimatun dalas alam makna binafsiha walam tuktaron bizamanin wad'an isim teh tanya makan ciri isim pal ismu yurapu bilhobdi watanwini waduhulil alipi walami wahurubil hobdi wahiya min ila wa'an wapi waruba wakapu walam wahurupul kosami wahya alwau walbawat au bil jarri watan wini wanida wa'al wa musnadin lil ismi tamizun. Ade, kena hilap deh ya tuh. Itu paham ternyalah. Api-api paham lah wena mah. Apa cangkem lah. Isim al-marfu'u anu diropakin berarti lamun kecap marfu
kaluar mansub mahfud jeung mazum. Kartos teu? Lamun aya bahasa almarfu berarti sanes mansub, sanes mahfud, sanes mazum. Geus we marfu. Marfu teh naon? Anu diropakeun, tongerakeun bahasana. Lamun ropa mah ropa'a. Lamun marfu mah kan isi maf'ul. Berarti aya bahasa anu di, berarti marfu teh anu diropakeun. Lamun rob'un berarti ropa. Lamun marfu'un anu dikumahakeun. Diropakeun. Nah, geus jurumiyah mah bahasa ge aya kudu rada keren seutik nya. Rada gagah seutik nya. Ulah sakudu bahasa ngan sakudu bahasa-bahasa. Al-ari anu kosong. Al-ari teh kan marfu. Marfu sifat tina lapan marfu al-ari. Nya dina bab naat anatu tabiun lilman uti pirop ihi wanas bihi wahob dihi. Ya yatba'u fil i robi asma al uwana tun wa tau kidun wa at pun. Ah, tinggal apal atunya. Ada di arah apa? Kenteng itu ya. Kamarana wai atunya. Arulin wai nya. Dah pameran terus nutup ini mah. Marfu malarianil awamili ante harap jar. Harap jar. An harap jar. Setiap harap jar pasti ngajer ken. Al awamili berarti majrurun. Tegasna anu dijarkan ku naon. Ku an. Sebab memehna ayah harap jar berarti al awamili ku dikumakeun di jrkeun alamat jrna ku alamat jrna ku naon ciga liur alamat jrna ku naon alamat jrna ka kasroh atau alamat jrna pa amal kasrotu patakunu lil hobdi pisalasati mawa fil ismil mufradil munsharifi wajam itaksiri al-munsharifi fil ismil mufradi ismil mufradi sanes awamil sanes jam utaksir awamil teh mufradna amilun dijamakeun jadi awamilun berarti barobah saka sarta ziyadah coba barobah jamak taksir sebutan saka ziyadah saka nukus barang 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 sakanu kus sarta jiada barang barang sakanu jama taksir makanya karena jama mu anasalim jama tak sir kayaknya jama tak sir al awamilil mudob alab diati mudob ileh lamun kumpul mudob jeng mudob ileh namina idopat minal mudopi askiti tanwina aununahu ka ahlukum ahluna nunan talil iroba au tanwina miman tudib idib katurisina. Hei itu barang aku pinter sorangan itu udah bisa kabeh. Eh orang ditulis nya khusus anu bandungan heula we lah ke talar deui nya yeuna doman alfiahna rada tara diarapakeun jeung teh abdi mah cenah hilap mimiti tengah jeung tungtung nya kabeh berarti ari nami khobar teh naon wal ismul mar bu al musnadu ilai jadi aya mubtada aya khobar. Spidon ayanya. Aya mubtada aya khobar. Ketika aya mubtada pasti aya naon? Khobar. Ketika aya khobar pasti aya naon? Mubtada. Di mana ada kamu di situ ada aku gitu. Di mana ada aku pasti ada
kamu. Dalam arti mubtada jeung khobar tidak bisa dipisahkan. Hanya maut yang memisahkan kita. Tete antara mubtada jeung naon? Jeung khobar. Jadi tidak bisa dipisahkan. Si mubtada jeung khobar mah da moal aya khobar nyalira sendiri tanpa mubtada. Ya kitu teh moal ada mubtada tanpa ada naon? Khobar. Pokona nama aku pada bote antara mubtada dan khobar. Gitunya. Berarti kia mubtada teh naon? Ismu. Is lamun aya kecap isim sanes fiil sanes haram dan naon isim kadua almar fu lamun aya lapan almar fu sanes man su anu dina sogeun sanes mahfud mahfud sanes majum artos teh artos segala nih ya bulan kolot ini cari kiriman sanes mansub sanes makmur sanes majum isim anu dikumakeun diropakeun awal ismul marfu al ari al ari teh lafadzna naon anu kos kosong tina naon? Anil awa mili. Tina kosong anu, tina kosong anu kosong tina a amil. Ari amil teh naon? Amil teh sebidona teh dia. Amil teh anu marenta. Alabdiati anu bangsa salapan. Anu bangsa lap. Lapan. Jadi nami mubtada teh isim. Tegasna lain pingin lain almarfu anu dikumahkeun anu dilopatkeun berarti lain mansub lain mahfud lain majzum al ali anu kos kosong kosong tina naon tina amil amil awamil tina pirang-pirang amil tegasna anu maren awab biati anu bangsa jadi anu maren tahropa na kana mubtada mah teu aya bentukna tapi ada tidak terlihat tapi ada. Jika angin berarti nya hidup aya ambeuna tapi teu katingali. Nya angin aya hilir-hilirna tapi teu katingali kumaha warnana naon? Angin. Bisa merasakan tapi tidak bisa diungkapkan. Tidak bisa dilapankan. Itu mubtada. Sebab aya amil. Tapi amilna nu maretahna teu ada tidak ada lapan. Matak bahasa nanti kumaha ning ceuk bahasa urang mah kebahagiaan ini tidak bisa diungkapkan atau kesedihan ini bakat ku sakit tidak bisa diungkapkan deh di bakat ku gitunya tapi ayah nu mareta tapi Allah naona lapatna teben bentukna teh aya tapi jojo aya kumaha atunya ya kitu we lah tidak bisa dimengerti tapi bisa dipahami kumaha nya arti teh aku api-api kaharti we atuh. Jadi tiba-tiba, tapi teka tinggal dilapadna teu diungkapkan, tapi teu dibelapadkan, teu dilapadkan, teu diungkapkan, berartinya dituliskan, dilaukapkan, tapi aya anu naona. Tapi tiba-tiba aya anu marenta. Berarti, ibtida, kupeda ibtida angkena teh, lamun dina alfiah angkena teh. Tiba-tiba we ada dorongan. Duka timana datangna, duka irha datangna, duka jam sabar datangna, tiba-tiba we gitunya. Nah, hanya tiba-tiba aya amil tapi amilna tidak bisa diungkapkeun. Da tiba-tiba we. Nya, tiba-tiba. Nah, eta teh mubtada nu kitu. Lamun urang ngalaman teu aya nunita, teu aya obrolan, teu aya naon, tiba-tiba nya ajeng resep we, osok kitu tara. Tiba-tiba bogo osok kitu tara. Tete-tete amil ngan lain lapad. Teu dilapadkeun. Teu aya nu nita, teu aya suan kieu. Maneh kudu jadi kabogoh itunya atawa aya diungkapkeun. Henteu. Tiba-tiba. Nah, hanya ketika aku ketemu sama kamu langsung we nyaah. Nah, eta teh berarti tetap aya amil, aya nu naon? Nu marenta ngan teu aya naonna. Teu aya naonna. Teu aya lapad. Nah, tah eta ibarat kitu mubtada mah. Jadi mubtada teh hiji isim berarti lain pia jeung harap, kadua anu dikumahkeun diropakeun berarti lain mansub mahfud jeung mazum,
katilu anu kosong tina amil anu bangsa naon anu bangsa lapan atuh pertarosanana kunaon ropana mubtada kuib tidak arib tidak teh naon pedah jadi mimiti jadi timbul we dengan tiba-tiba tanpa ada yang memerintah amil nu bangsa lapan tapi amilnya amil ma'nawi ma'nawi teh nya anu teu katingali tea. Berarti ku ibtida ku pedah mimiti. Kantus nguping cinta pada pandangan pertama. Kartos teh. Tete berarti cinta. Jojo cinta tanpa ayah lapan. Itunya. Itu dilapankan, itu diungkapkan. Berarti ropana mubtada teh ku naon. Ku ibtida. Contoh kia. Lapadna dina naon. Dina sarahna tinggalita. Dina sarahna. Atau napi dinasi sinagi ayahnya Zaidun Koimun talapan Zaidun teh biasana lamun ayah lapan Zaidun arik duh gaya ayah ini sudah betul Zaidun arik hijair Koimun eta anu nangtung biasana gitu kan nyontohan mutada kobar Zaidun arik hijair teh tarkibnya jadi naon mutada mut lamun ayah bahasa ari lamun Sunda nam eta mu upami aya bahasa eta eta teh khobar kitu we Zaidun ari ki Zaid Koimun eta anu ke nangtung ki Zaid teh keurang ci urang ti tata titi tete Zaidun ari lapas Zaidun teh cantik tadi tarkibna jadi naon jadi mu ada sabab lo kata kumaha Zaidun ari mang Zaid ko imun eta anu nangtung tunduh teh teh tunduh sok atuh nangtung heula kabeh nangtung Zaidun ari ki Zaid ko imun eta anu nangtung berarti Zaidun teh jadi mubtada ko imun jadi ko kurang tata titik Zaidun Ariki Zaid Zaidun nama di dia ya Yuhur Yalah, taruh kue tungkul Zaidun Arima Zaid Ko imun eta anu Zaidun Ali Mang Zaid ko imun eta anu nangtung. Nah Zaidun teh jadi dikumahakeun. Dilopakeun. Naon sababna? Mubtada. Sabab jadi mubtada. Naon anu maretana rupa lapa Zaidun? Amil. Amil. Lain amilna lain bangsa. Lapan berarti amil naon? Manawi. Amil mah? Ma'nawi. Jadi tepuk dilapankan, tiba-tiba ngapukan mareta weh. Itu berarti mubtada. Ma'nawi teh gitu. Tanpa ada yang memerintah. Lewat ucapan, tulisan kawan mau. Jika saat ini pengintar hari dan wehnya, waktu ngaji teh, ngaji gitu. Tanpa yang mareta lu ngaji. Jadi berarti dia ya. Kurang tata Zaidun. Zaidun teh kalimana naon? Isim. Berarti ayat teh hal is ismun ya. Sub masuk ka is isim. Kadua lapan Zaidun teh dikumahakeun? Dirofakeun. Mu dikumahakeun? Dirofakeun. Katilu lapan Zaidun teh al ari ani awami anu kosong tina a amin. Awan dia teh anu bangsa? Apa? Sabab teu aya nu mari tarofa kana lapan Zaidun. Secara bahasa mah tapi secara maknawi nama ayah naon kena jadi naon ibtida sebab anu marentah kana mubtada mah naon ibtida nyata amil ibtida teh naon amil na amil maknawi jadi ibtida teh naon ibtida teh amil maknawi amil maknawi ayo nu marentah kana mubtada jadi ropa teh ibtida ari ibtida teh amil manawi manawi sabab bahasana tadi naon
al ali anil awamili lap nu kosong tina amil nu bangsa naon. Oh berarti atuh lamun salian ti amil lap biah mah amil naon? Amil mak naon? Hasil liar gak sih? Mun dilieur-lieur mah. Ngan mun dilempengkeun mah kieu we lah. Ari ngaran mubtada teh hiji isim, dua kudu dikumahakeun, diropakeun, tilu kudu kosong tina amil anu bangsa lapat. Atuh berarti ropana mubtada teh kunaon? Kuib tida ari ibtida teh naon? Amil maknawi. Geus sakitu, sok barang. Ari ngaran mubtada teh hiji isim, kadua diropakeun, katilu kudu kosong tina amil anu bangsa lapat. Ari nu ngaropakeun kana mubtada teh naon? Ibtida. Ari ibtida teh naon? Amil manawi. Tah kitu heula we ayeuna mah. Wiridan kitu heula we, kege bakal paham. Hiji eta mubtada, tulikeun. Ayeuna khobar. Ari khobar naon? Al ismu isim. Catetan. Lamun aya bahasa isim sanes fi'il sanes harap. Kadua al marfu anu dikumahakeun khobar teh? Diropakeun. Berarti lamun aya marfu lain mansub, lain mahfud, lain mazum. Ngan peda al musnadu ilai anu disarandekeun kana naon? Mubtada. Naon sababna? Sabab setiap aya mubtada pasti butuh khobar. Ketika aya khobar pasti sebelumna aya naon? Mubtada. Nya dina contoh lapan Zaidun ko Zaidun jadi mubtadana, ko imun jadi naonna? Ayo lapar kau imun teh tarikibna jadi naon? Khobar. Gitu nya. Naon sababna? Lapar kau imun. Eta jadi obat. Sabab lapar kau imun teh al ismu kalimana isim deh. Nya. Isim pail batinya. Lapar naon mah? Kau imun. Al marfu'u kaduana dikumahakan. Diropakan lapar kau imun teh. Katilu al musnadu ilai. Hi disarandekeun lapar ku imun kana mubtada sabab-sabab ayana ku imun teh peda aya lapar Zaidun. Moal aya lapar ku imun eta nu nangtung lamun teu aya naon? Zaidun. Moal aya kieu lapar teh kieu hungkul we. Ku imun naon nangtung naon sih? Moal aya kieu di Zaidun ari Zaid Zaid naon kan kudu puguh. Oh Zaidun ku imun oke Zaid kudu nangtung. Atawa ku imun hungkul nangtung teu puguh. Jadi kudu dua. Jadi kana murakab antara Zaid jeung ku imun. Itulah. Contoh Zaidun qaimun eta nu mufrad, Zaidani qaimani eta nu tasnia, Zaiduna qaimuna eta nu naon? Nu jamak. Ngan peda ka dituna aya mubtada kabagi dua, hiji aya mubtada isim dohir, dua aya mubtada isim domir. Ari mubtada isim dohir mah mata qodama dik ruhu anu geus dicarioskeun cenah nu ti heula mana? Nya contoh nu tadi Zaidun qaimun, Zaidani qaimani, Zaiduna qaimuna. Aya di mubtada isim domir naon? Eta aya 12. Mana nu 12 teh sebutan? Ana, nanu, angta, angti, angtuma, angtum, angtunna, wa huwa, hiya, huma, hum. Matak di contohan ku musanib ana ko imun nahnu ko imuna wa ma asbah dalika lah cek musanib teh geus husnudon ka urang nya contoh-contoh nu sanesna makantun di kumaha di contohan we ku aranjeun cenah wa ma asbah dalika nah, itu nya kadua khobar kabagi dua aya khobar mufrad aya khobar goer mufrad. Langsung contohan heula we, ame hafal heula lah, apa cangkem heula. Ari khobar mufrad, contohna seperti lapan mana? Zaidun ko imun, Zaidani ko imani, Zaiduna ko imuna. Aya di khobar guer mufrad, khobar guer mufrad, mae sabarji. Aya opat hiji. Hiji jar majrur, dua dorob, tilu fi'il sarta naona, fa'ilna opat mubtada sarta naona. Khobarna contohan Zaidun fid dari eta nyontoan naon jar majrur aya di contoh Zaidun ingdaka eta khobar naon dorob aya di Zaidun koma abuhu
Eta fi'il sarta naon? Fa'il wa Zaidun jariyatuhu dahi daibatun. Eta fi'il fa'il. Kembali ke anu tadi. Oh. Ari mubtada. Patokan mubtada heula. Al mubtada'u wal ismul al ari ani awamili lafiyati mubtada'un zaidun wa adirun khabar in kuta zaidun adirun manir tada patokan khabar wal khabaru wal ismun marfu al-musnadu ilaihi wal khabaru juz'ul mutimmu fa'ilan Allahu barun wal ayani syahida rupana mubtada teku ibtidak ari ibtidak te amil maknawi warofa'u mubtada'an bil ibtida' terus kadaka rofu khobarin bil mubtada' atau sareta warofa'u warofa'u mubtada'an bil tidak adakah rohmu khobarin ilmu kadang warofa'u murtada'an bil ibtidak adakah rohmu khobarin bil mubtada. Ke ayah khabar mufrad wa mufradan yati wa yati jumlah hawiyatan ma'nal ladzi siqatlah. Dek, kudu paham mulai tanya. Minimal ini mah hafal lah iya weh. Hafal lah cangkem. Kayak diterangkan di diulangi di. Sedayana kedua hafal lah ini. Lapad, patokan, tarif, jeng, bet-bet na. Kayak diterangkan di contoh detil na. Ya. Nukumaha ari jar majrur. Maksud jar majrur. Dorob, fi'il, mafa'ilhi, mubtada sata khobar. Itunya.